Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La maujuda illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bismillahirrahmanirrahim, tawakkalna 'alallah. La haula wa la quwwata illa billah. Astaghfirullahal 'adzim. Astaghfirullahal 'adzim. Astaghfirullahal adzim wa atubu ilaih. Ah, Kang Sony, terus aya kawitan teh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bagian awan wasairul khalaiki katanya jeung ari sakakarina pirang-pirang makhluk yabkuna eta tumetep kabeh fil mahsyari di mahsyar bihuri samsi dina panasna panon poe miqdaro alfisanatin dina ukuran 1000 taun. Wa ba'da dalika jeung dina sabadana yayabkun yusaku bakal digiring saan nasu manusa ila dul mati menuju kana popoek wal mukminuna jeung ari jalma nu iman kabe yakhrujuna eta bakal kaluar ieu mukminun mintil kadul mati tina eta popoek fi saatin wahidatin dina waktu anu sahiji wal kufaru jeung ari pirang-pirang aduh wal kufaru jeung ari pirang-pirang jalma kafir wal munafiquna jeung jalma anu munafik kabeh yam kusuna eta caricing ye kufar jeung munafik miqdaro al pisanatin dina ukuran 1000 taun sumaya kharujuna tuluy bakal kaluar ye kufar jeung munafik wa ba'da dalika jeung dina sabadana ye yam kusuna yusaku bakal digiringkeun sana sumanusa ilal hisabi menuju kana hisaban. Wapil hisabi jeung eta tetep dina hisaban asarus suturin ari 10 pirang-pirang tempat cicing. Ae mawakipa tegesna pirang-pirang tempat cicing. Wapikul isatrin jeung eta tetep dina setiap tempat cicing. Yam kusuna caricing ieu nu kabeh miqdaro alfisanatin dina ukuran 1000 taun. Wapikul isatrin jeung dina setiap tempat cicing. Yus aluna bakal ditanya ieu jalma-jalma amma tina perkara amilu nugis migarawe jalma-jalma kana emak. Naon wae ditanya na. Papil awali maka dina tempat cicing nukahiji. Yus aluna bakal ditanya ieu jalma-jalma anis solati tina solatna. Wa zakati jeung dina zakatna bener teu salatna osok maer zakat tara wa pisani jeung dina tempat cicing anu kadua yusaluna bakal ditaranya ieu jalma-jalma an mutaba'atil hawa tina nuturkeun hawa nafsu sok nuturkeun hawa nafsu atawa tara wa pisalisi jeung dina tempat cicing anu katilu an hukukil walidaini ditanya tina pirang-pirang hak indung bapa wa pirobi'i jeung dina tempat cicing anu kaopat an hukukil auladi ditanya tina pirang-pirang hak pirang-pirang budak geus dipangulikeun baju lebaran acan boga anak teh
wal nyali jeung pirang-pirang keluarga geus dibungahkeun can kulawarga rek lebaran teh. Wapil komisi jeung dina tempat cicing anu kalima anhu pukil hikmati ditanya tina pirang-pirang hak tukang aladen pembantu lamun boga. Wapil sadisi jeung dina tempat cicing anu kagenep anhu pukil jironi bakal ditanya tina pirang-pirang hak pirang-pirang tatangga wal akroba ijeng pirang-pirang karabat. Wapi sabi ijeng dina tempat cicing anu katujuh an silaturahmi bakal ditanya tina silaturahim. Wapi samini ijeng dina tempat cicing anu kadalapan anil bugdi ditanya tina masalah bendu wal adawati jeng permusuhan. Wapitasi ijeng dina tempat cicing anu kasalapan anil amri bakal ditanya tina marentah bil ma'rufi kana kahadean wan nahi jeng nyegah anil munkari tina kamunkaran. Wapil asiri jeng dina tempat cicing anu kasapuluh anil gibati bakal ditanya tina masalah gibah ngomongkeun batur. Wan namimati jeng namimah ngadu-gadu wal buhtani jeng ngabohong. Paman maka sawejal mana lam yakmal anu temigawe yeman hadil akmala kana ieu pirang-pirang amal al-qobihat anu goreng. Di dunia wahapido jeung ariksa yeman hukukollohi kana pirang-pirang hak Allah maka yamuru tah bakal ngaliwat. Yesiman min hadis suturi tina ieu pirang-pirang tempat cicing al-asarotinu sapuluh tisaatin wahidatin dina waktu nusahiji sakedeng. Ngalewat wae di setiap pos-pos nanti. Ya pos hiji nepi ka pos 10 tadi. Waman jeung sawejal manalam yahpad anu teu ngariksa ieu man hadil hukuko kana ieu pirang-pirang hak al-madkurota anu dicaritakeun. Maka yam kusutah cicing isi man pikul isatrin dina setiap tempat cicing mikdaro al-pisanatin dina ukuran 1000 tahun. Dihukum heula lamun di pos manya dititah push up dititah lompat kelinci lamun di dunia keur menjelajah wakitu. Wa bada dalika jeung dina sabadana ieu yam kusu tusaku bakal digiringkeun saan nasu manusa ilal makani kana tempat alladi anu yunsaru anu bakal digelarkeun pihi dina ieu ladi alaihim kayernas naon dapat tiru amalihim pirang-pirang daftar pirang-pirang amalna ieu nas. Wayakib puna jeung carici ieu nas pidalikal makani dina eta tempat mikdaro alfisanatin dina ukuran 1000 taun. Wayukto jeung bakal dibikeun naon daftar ubadihim daftar sawarena ieu nas bi imanihim kalawan kaimananna ieu nas biadon barina bodas. Tapi sawangsulna wayukto jeung bakal dibikeun naon daftar ubadihim daftar sawarena ieu nas bisima ilihim kalawan pirang-pirang leungeun kencana ieu nas siwa dan barina hideung. Wa baduhum jeung ari sawarehna ieu nas mi waroi duhurihim eta dibikeun ti tukangeun pirang-pirang tongongna ieu nas. Summa ja'atului datang naun al-khitobu khitob min kibalillahi tina ara-ara Allah subhanahu barina maha suci Allah wa ta'ala jeung malur Allah cek eta khitob gir. Ikro kita baka kapa binapsikal yauma alaika hasiba. Ikro kudu maca anjen kita baka kana catatan amal anjen kapa tah cukup binapsika kudiri anjen al yauma dina iya poe alaika ka anjen hasiban kana anu ngitu. Wayajiduna jeng bakal maranggihan yenas pitil kadapatiri dina eta pirang-pirang daftar. Kulama kana sakabeh perkara amilunu meri gawe ieu nas kana ieu ma pi dunia di dunia minal khairi nyatana tina kahadean wasari jeung kagorengan. Sumaya kuluna tuluy bakal nyararita ieu nas ya wailatana duh cilaka abdi sadaya man teu lihadal kitab eta tetep pikeun ieu kitab. La yugadiru teu nipu ieu hadal kitab sogirotan kana nu leutik wala kabirotan jeung teu kana nu gede illa aso kecuali ngaringkeskeun ieu hadal kitab kana ieu sogiroh kabiro. Summa yusaku tuluy bakal digiring sana sumanusa ilal mijani menuju kana mijan sabada dibikeun buku catatan amal bakal digiring menuju ka mijan.
Wa maudiul mijani jeung ari tempat mijan amamul arsi etaya dihandapun aras wa inda kapatihi jeung eta tetep disandingin wadahna ieu mijan al yumna nu bulak katuh sabab mijan teh bentukna siga kilo entog aya wadah nu katuh aya wadah nu kenca gitu. Yakumu ngadeg sari duanun malaikat ridwan khazinul jannati tegesna nu jadi juru kunci sawarga mal malaikati sarta na malaikat. Wa ma'ahu jeung eta tetep sartana ieu ridwan al hulalu ari pirang-pirang papaes wal buroku jeung burok. Wa inda kapati jeung eta tetep disandingeun wadahna ieu mijan al yusra anu beulah kenca takumu ngadeg sa'zabaniatu malaikat jabaniyah malaikat penjaga neraka. Maha eta tetep sartana ieu jabaniyah as-salasilu ari pirang-pirang rante wal aglalu jeung pirang-pirang belenggu. Wa kulun nasi jeung ari setiap manusa hamiluna eta nu naranggung kabeh auzarohum kana pirang-pirang dosana ieu nas. Wa hasanatihim jeung pirang-pirang kahadeanana ieu nas. Wa kipina barina nu caricing kabeh indal mijani disandingeun mijan ngadagoan jadwal rek ditimbang amal. Sumayunadi tuluy bakal ngagero salmunadi jalma nu ngagero ceuk nu ngagero kieu ya ayuhan nas hey, eling-eling manusa ungduru kudu ningali marane kabe ilal mizani kana mijan fa innahu makasanya na ieu mijan al ana ayeuna yuzinu eta nimbang ieu mijan amala pulan ibni pulanin kana amal pulan bin pulan diwawarkeun. Wayakipuna jeung caricing yeun nas indal mijani disandingeun mijan mikdaro alfasanatin dina ukur mikdaro alfisanatin dina ukuran 1000 taun. Wa anin nabi jeung katampi ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anna yaumal kiamati sanyana poe kiamah yati eta bakal datang sawahidun salah saurang min ummati ti umat kaula ilal mijani menuju kana mijan. Walah hujung eta tetep pikeun ieu si wahid tis atu watis una ari 89 naonana sijlan buku catetan amalna minal auzari nyatana tina pirang-pirang dosa aya 89 lembar pinuh ku dosa wasayati jeung pirang-pirang kagorengan. Wa kullu sijlin jeung ari setiap buku catatan amal tuluhu eta ari panjangna ieu sijlin mudul basori eta sapanjang panempo satungtung deuleu hijina teh bakat kulobana dosa ceuk Kanjeng Nabi bakal aya salah saurang nu boga 89 buku catatan amal goreng salembar catatan amal gorengna teh satungtung deuleu ieu 89 tukang dosa we mah dunia teh. Sumaya kulu tuluy ngadau salu Gusti Allah Ta'ala barina mahalur Allah cek Allah kieu ya abdi hei hamba kaula hal tunkiruna ingkar anjeun mimma kana perkara pihadi sijilati anu tetep ieu marina pirang-pirang buku catatan amal awil katibuna atawa ari anu nuliskeun kabeh tegasna malaikat yugallituna eta kasalahan ieu katibun ieu di loba-loba teuing aya nu diingkaran ku atawa bobo malaikat salah nulis payakulu mangka ngadawuh sal abdu eta hamba la henteu ya robbi nun gusti pangeran abdi kuluma ari setiap perkara pihadis sijilati anu tetep ieu marina sakabeh pirang-pirang buku catatan amal ana ari kaula kon paatu eta nyata migawe kaula hukana ieu mah teu pisan-pisan gusti laras abdi teh tos midamel kana eta kasolat kagorengan pidunia di dunia pala majalah maka teu aya tempat eta tetep lipikeun kuring lil inkari pikeun ingkar moal morek ingkar rumaos gusti tapi sumaya kulu tuluy ngadawu salu gusti Allah Ta'ala baina malur Allah ya abdi eh hamba kaula laka eta tetep pikeun anjeun indi disandingeun kaula hasanatun ari aya kaalusan ngan anjeun ge boga kaalusan wa ana jeung ari kaula ceuk Allah la udlimu eta moal ngadolim kaula kata anjeun al yauma dina ieu poe wa yuhriju jeung ngaluarkeun salo Gusti Allah Ta'ala bari nama lur Allah warokotan kana hiji lembaran mikdaro usbuin saukuran ramu
bakat kulitik hari tadi dosa na 88 lembar bari satungtung dele hari ngan saukuran saramo walaiha jeung eta tetep dina ieu warokot maktubun dituliskeun naon asyhadu alla ilaha illallah kecap asyhadu alla ilaha illallah ila akhiriha tapi katungtungna ieu asyhadu alla ilaha illallah wa yaqulu jeung adawu sallallahu taala Gusti Allah taala ya abdi hei hamba kaula ma parokta henteu misahan anjeun pi dunia di dunia hadil kalimat kana ieu pirang-pirang kalimat bener anjeun teh di dunia tukang ngalaksanakeun dosa tapi anjeun teu megatkeun kalimat syahadat hatta ataita sehingga datang anjeun sapirol kubri kana gawe kubur. Pal yauma makadina ieu poe la upari kumaha misan kaula kaka anjeun min hadil kalimat tina ieu pirang-pirang kalimat. Waladul majing teu aya kadolim eta tetep al yauma dina ieu poe li ahadin pikeun saurang oge geus kitu mah ditimbang. Patudo'u tuluy disimpen naon as-sijilatu pirang-pirang buku catatan amal goreng pikapatin dina hiji wadah. Watu doa ujung disimpen naon tilkal warokotu eta lembaran pikapatin uhro dina wadah anu sejen. Tapi pataro jahat tului narima unggul iya warokot. Ternyata unggul keneh. Hiji kalimah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad rasulullah dibanding jeng 88 lembar dosa goreng. Tidak. Pataro jatului narima unggul naon tilkal warokotu eta lembaran alamanya lehken perkara pisi jilati anu tetep emak dina pirang-pirang buku catatan amal goreng. Li annasmallahi lantaran sanyan jenengan Allah ta'ala barina malur Allah. Wasma habibihi jeng jenengan kakasihna Allah buktosna Muhammad. A'domu eta leuwih agung wa'ala jeng leuwih luhur. Pala syai'a maka teu aya hiji perkara eta tetep akdomu anu leuwih agung min huma tibatan ismullah jeung ismu habib. Qolat ngadawuh satu Siti Aisyah radhiyallahu anha jeung Siti Aisyah ya Rasulullah he utusan Allah. Hal yadkuruna nah bakal ari ngeteun jalma-jalma ialahum ka pirang-pirang kulawargana jalma-jalma yaumul kiamat di poe kiamat ari ngeteun moal ka anak ka incu ka alo, ka paman, ka uwa, ka bibi, ari ngeteun moal. Kola ngadawuh Kanjeng Nabi alaihi wasallam naamnya ingeteun nyai ngan illa fi salasati mawadi'a kecuali dina tilu pirang-pirang tempat dina tilu pirang-pirang eta tempat mah moal aya jalma anu inget ka kulawargana yani ngamaksud Kangjeng Nabi layak dirumual kaduga saahadun saurang oge ayat purokan ayat ingat isi ahad ahadan kasaurang deui moal inget pi salasati mawadi adina tilu pirang-pirang tempat mana nu tilu al awalu ari anu kahiji inda qiraati dafatiri amalihi eta dina nalika maca pirang-pirang daftar pirang-pirang amalna isi ahad wasani jeung ari anu kadua inda wazni amalihi eta dina nalika ditimbang pirang-pirang amalna ieu si ahad wasali sujeng ari anu katilu ala siroti eta tetep luhureun sirot eta mamual inget najan ka kulawarga sumataji utului bakal datang sal malaikatu malaikat watasuku jeung ngagiringkeun ieu malaikat annasa ka manusa ila siroti menuju ka sirot sabada beres di mijan kemudian menuju kana sirot awas euy ieu teh lain dongeng lain cerita fiktif ieu teh lain dongeng pikeun budak mapene budak bahwa kejadian kiamat teh kieu aya mauqif aya buku catatan amal aya hisab aya mijan aya sirot lain. Tapi ye kabeh sing yakin jeung percaya bakal karandapan ku urang. Ngan mudah-mudahan dina ngarandapan ieu urang mah sing termasuk ashabul yamin sing kaasup mukminin anu henteu meunang bancang pakewuhna kiamat ieu. Wa huwa jeung ari sirat teh jisrun eta jembatan mamdudun anu dipanjangkeun alamat ni jahannam dina gawir jahannam adapku leuwih seukeut mina sa'rot leuwih lembut mina sa'roti wahidatin tibatan buuk anu sahiji wa ahadu jeung leuwih seukeut mina saifi tibatan pedang
wa jahannamu jeung ari jahannam tahtahu etaya di sahandapeun sirat. Otomatis lamun teu kuat tina sirat ngagajengna teh kana jahannam. Wa naruha jeung ari neraka jahannam seuneuna ieu jahannam talhabu eta untab-untaban ieu nar paukoh di luhureun ieu sirat. Wajabaniyatu jeung ari malaikat jabaniyah yarmuna eta ngabaralangkeun ieu jabaniyah al-usota ka pirang-pirang tukang maksiat anis siroti tina sirat dibalangkeun kana neraka. Walaiha jeung eta tetep pikeun ieu sirat sam'atu mawaqifa ari tujuh pirang-pirang tempat cicing. Wa tulus siroti jeung ari panjangna sirat miqdar salasati ala pisanatin eta ukuran tilu pirang-pirang ribu tahun. Alpusanatin ari sarebu tahun suudun eta nanyak. Walpusanatin jeung ari sarebu tahun habwatun eta turun. Walpusanatin jeung ari sarebu tahun istiwaun eta datar. Sarebu tahun nanyak, sarebu tahun mudun, sarebu tahun datar. Wa fi kulli mauqifin jeung eta tetep dina setiap tempat cicing yus'alu bakal ditanya sana sumanusa an sayin wahidin tina perkara anu sahiji mana anu ditanyana teh al awalu ari anu kahiji anil imani eta ditanya tina iman wasani jeung ari anu kadua ani salati eta tina salat wasalisu jeung ari anu katilu ani zakati eta tina zakat warobiu jeung ari anu kaopat ani saumi eta tina puasa wal khamisu jeung ari anu kalima anil haji eta tina ibadah haji wasadisu jeung ari anu kagenep anil wudu eta tina wudu wal gusli jeung adus wasabiu jeung ari anu katujuh ani dulmi eta ditanya tina masalah kadoliman. Wa man jeung sawajal mana kosoro anu lalawara ieu man lalawara tina iman lalawara tina salat lalawara tina zakat lalawara tina puasa lalawara tina ibadah haji lalawara tina wudu jeung adus lalawara sok wani ngadolim ka batur fi hadil asya ilmad kuroti dina ieu pirang-pirang perkara nu dicaritakeun yang kusuta bakal cicing ieu si man fi kulli mauq ipin dina setiap tempat cicing mikdaro alfisanatin kana ukuran 1000 tahun atau manehna bakal bisa berhasil ngaliwate betuh waktu 7000 tahun naudzubillahi min dalik. Wa ila jeung lamun teu ye kosoro tarang ngalaworakeun ya murut tabakal ngaliwat ye siman ala kulli mauqifin kana setiap tempat cicing pisaatin wahidatin dina waktu sahiji tarereh bae eta mah. Wa yaumul kiamati jeung ari poe kiamat yaumun wahidun eta poe nu sahiji lakin turuhu tatapina ari panjangna ieu yaumul kiamah mikdaru mana mikdaru alfisanatin eta ukuran 1000 tahun biti bari hadil mawakipi ku ngareken ieu pirang-pirang tempat cicing. Li anna fi yaumil qiyamati lantaran sanyana eta tetep dina poe kiamah khomsina ari 50 naonana mauqifan mauqifna tempat cicingna atuh kalikeun 1000 jadi 50.000 tahun ta kamari miqdaruhu khomsina alfasanah payam kusu tuluy bakal cicing salma luku malu pikuli mauqifin dina setiap tempat cicing miqdaru alfisanatin dina ukuran 1000 tahun. Fa awaluman makari mimitina jalmi ya murunu ngaliwat yaman ala siroti kana sirot Muhammadun eta kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam payakipu tras cicing kanjing Nabi inda siroti disandingan sirot wayakulu jeung adawuh Nabi Allahumma salim ummati ciri welasana kanjing Nabi ka umatna cinta na kanjeung Nabi ka umatna teu mentingkeun diri sendiri Allahumma ya Allah cek Nabi salim muga Gusti nyalametkeun umati ka umat kaula tak payus pantes bahkan kudu urang di dunia aya loba maca selawat ka kanjeung Nabi malah mandar eta selawat jadi sisimpenan suatu saat urang kadoakeun ku kanjeung Nabi Allahumma salim umati patamuru maka ngaliwat sa'anna sumanusa ala siroti kana sirot wataji ujeng bakal datang sal malaikat tu malaikat biroyati kalawan mau bendera waliwa ijeng
tegasna panji. Wa yukto jeung bakal dipaparin sa Muhammadun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam liwa alhamdiku bendera hamdu bendera pamuji. Tuluhu anu ari panjangna ieu liwa teh masih rotu alfisanatin eta perjalanan 1000 tahun mudah-mudahan urang aya di handapeunana wa tahta liwa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaumul kiamati sairin wa alaihi jeung eta tetep pikeun ieu liwa maktubun dituliskeun naon salah satu asturin tilu pirang-pirang baris. Al awalu ari nu kahiji bismillahirrahmanirrahim eta lapat bismillahirrahmanirrahim wasani jeung ari anu kadua alhamdulillahirabbil alamin eta lapat alhamdulillahirabbil alamin wasalisu jeung ari nu katilu la ilaha illallah muhammadur rasulullah eta lapat la ilaha illallah muhammadur rasulullah wayakumu jeung bakal ngadeg sa Muhammadun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta tahu dina handapeun ieu liwa wayajtamiu jeung bakal narima kumpul salan biau pirang-pirang nabi wal ulama jeung pirang-pirang ulama wasolihuna jeung nu saroleh kabeh wasuhadau jeung pirang-pirang nu maot syahid wasiddiquna jeung jalmi nu bener kabeh. Allahumma ij'alna fi hadhihi lailatis syahri syarifatil mubarokati minas su'adail maqbulin wala taj'alna minal asqiyail mardudin ma'alladina an'amta 'alaihim minan nabiyyina wasiddiqina wasyuhada'i wassolihin wa hasuna ulaika rafiqo. Sama seperti perkara ruya nu diriwayatkeun ieu mah anin nabi katam pitikan jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna adama sanyana kanjeung Nabi Adam alaihi salam wa man jeung jalma dunau anu tetep man di sahandapeun Adam tahta liwa'i eta aya di handapeun bendera kaula sumataji utuluy bakal datang sal malaikat tu malaikat bil hulali kalawan mawa pirang-pirang perhiasan wal buroki jeung mawa burok wa taji jeung mawa mahkota wa yunaduna jeung ngagero ieu malaikat aina sabiqunal awwalun aina eta di mana asabiquna ari nu tarihula kawe al awwaluna nu awal kabeh nu tarihula jeung nu awal lebet Islam payakulu trasna dawuh Abu Bakrin Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu Abu Bakar labbaik dongkap abdi nyumponan panggero Gusti wayutuna jeung marikeun ieu malaikat lahu ka Abu Bakar tilka royati kana eta bendera payajtami utuluy narima kumpul tahta di handapeun ieu royah sal muhajiruna sahabat muhajirun kabeh nu hijrah wasiddiquna jeung anu balender kabeh wa yadhuruna jeung arasub ye muhajirun jeung sidikun al jannata kasawarga mahu sarta Abu Bakar sumaya tunatuluy daratang ye malaikat biroyatin kalawan bawa bendera wa yunaduna jeung ngagero ye malaikat aina ladina yang suruna dinal Islam aina eta di mana aladina ari jalma-jalma yang suruna nu narulungan ila dina dinal islami kana agama Islam payakulu tras bakal ngadawuh sa Umar Sayyidina Umar radhiyallahu taala anu labbaik dongkap abdi nyumpuran pagore Gusti payutuna tuluy marikeun ieu malaikat lahu ka Umar tilka royata kana eta bendera payajtami'u tuluy bakal narima kumpul tahta tilka royati di handapeun eta bendera sal adiluna nu aradil kabe wal amiruna jeung nu jadi raja kabe atau nu marentah kabe bil marufi kana kadean wan nahuna jeung anu nyararek kabe anil munkari tina kamungkaran weruh ganeun euy wa yadkhuluna jeung bakal arasup yeun nu kabe al jannata ka sawarga mahu sartana Sayyidina Umar sumaya tuna tuluy daratang ieu malaikat biroyatin kalawan mau bendera wa yunaduna jeung ngagero ieu malaikat
Aina ladina yumpikun amwalahum fisabilillah. Aina eta di mana ladina rijal majal mayumpikuna nu nganapakakeun ye ladina amwalahum kana pirang-pirang hartana ye ladina fisabilillah dina jalan Allah. Apa berarti mah? Eta ditutupan. Di berdiri, eta ditutupan. Pantau ye ditutupan. Dan Aina ka jero. Bayakulu trasmadawu sa Usmanu Sayyidina Usman radhiyallahu ta'ala an labaik dongkap abdi nyumponan pagro gusti tutupan tanak mah pantona nah metu ganing ti wayutuna jeung marikeun ieu malaikat lahu ka Sayyidina Usman tilka royata kana eta bendera payajami utuluy narima kumpul tahta royatihi di sahandapun bendera na ye Usman sakuluman setiap jalman pakonungan apakakeun ye man malahu kana hartana ye siman fisabilillahi dina jalan Allah wayadhuluna jeung bakal arasup ye siman aljannata ka sawarga mahu sarta Sayyidina Usman sumayatuna tuluy dararatang ye malaikat biroyatin kalawan mau bendera wayunaduna jeung ngagarero ieu malaikat aena auliaullah aena eta di marana auliaullah ari pirang-pirang kakasih Allah taala baina malur Allah payakulu trasna daus sa Ali bin Abi Thalib Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anu ngawalerna teh Sayyidina Ali labaik dongkap abdi nyumponan panggoro gusti wayutuna jeung marikeun ieu malaikat lahu ka Sayyidina Ali tilka royata kana eta bendera payajami utuluy narima kumpul tahta royati di hadapan bendera na Sayyidina Ali sakulul auliai sakabeh pirang-pirang wali wayadhuluna jeung bakal arasup ieu kulul aulia aljannata ka sawarga mau sartana Ali ai urang jeung sahanya euy sacan pantes jeung Nabi jauh teuing jeung Abu Bakar teu pararantos jeung Umar sia kitu keneh jeung Utsman can kaasupkeun jeung Ali ge teu kaasup rek jeung saha urang euy sumayatuna tuluy daratang ieu malaikat biroyatin kalawan moa di bendera payunaduna tuluy ngagero ieu malaikat aena eta di mana aladina rijal majal makutilu anu dibunuh ieu ladina fi dunia di dunia dulman barina dolim payakulu tras madawu sa Husain bin Ali Husain bin Ali radhiyallahu taala anhu cucuna Kanjeng Rasul labaik dongkap abdi nyumponan panggero gusti payutuna tuluy marikeun ieu malaikat lauk ka ieu Husain til karoyata kana eta bendera payajtami utuluy narima kumpul tata royati di andapun benderana ieu Husain sakuluman setiap jalma kutilan nu dibunuh ieu mandul man barina dolim wa Fatimatu Zahra jeung ari Fatimah Zahra putri kakasih Gusti Rasul qodamuhum eta aya di payuneunana ieu man wa biadiha jeung eta tetep dina panangan Fatimah al-Yumna nu katuhu qamis Husain ari baju kurung Sayyidina Husain gamis Husain mudamian anu aya getihan keneh wa biadiha jeung eta tetep dina panangan ieu Fatimah al-Yusra nu kenca qamis Hasanin ari gamis Hasan masmuman barina anu diracun Gusti 2 putra kakasih Siti Fatimah nu hiji dibunuh nu hiji diracun sehingga Siti Fatimah seakan-akan dendam engke di akhirat anjeuna bakal nyepeng acuk Sayyidina Husain anu pinu ku getih oge acuk Sayyidina Hasan anu pinu ku racun ceuk Siti Fatimah ieu watakulu jeung nyarita ieu Fatimah ya Rabbinun Gusti Pangeran Abdi Khud kudu nyokot anjeun madna mati kana kadolim abdi. Ya Allah abdi di dolim, dua anak abdi nu hiji dibunuh, nu hiji diracun abdi teh di dolim, hoyong dibales. Minan dolimi ti jalmi anu ngadolim, tapi payakulu tras ngadawu sa Muhammadun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah ka Fatimah. Tapi sa Rasul kieu ya Fatimah tu hai Fatimah tos geulis atos
Hadal yaumu arye poe yaumu sapaat eta poe sapaat la yaumul husumat di lain poean papaduan Gusti. Lagi-lagi ini menunjukkan bagaimana belas kasih sayang Kanjeng Nabi ka umatna. Duh kasih tipat imarek nuntut balas dua putrana. Tos Fatimah. Dinten ieu mah dinten sapaat, lain dinten permusuhan. Patat ruku maka ninggalkeun sa Fatimah tu Siti Fatimah radhiyallahu taala anha al-husumata kana permusuhan likalabi abi alantaran cariosan ramana ieu Fatimah. Muhammadin tegesna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumaya dulu tuwi bakal asup al jannata kasawarga sakulu madlumin setiap anu didolim mal Husaini sarta na Sayyidina Husain radhiyallahu taala an. Sumaya tuna tuluy daratang deui malaikat biroyatin kalawan moa bendera payakuluna tuluy nyarita ieu malaikat ayeuna eta di mana Allah dina ari jalma-jalma tabunu tobat ieu dina taubatan nasuha kalawan tobat anu nasuha anu sah bener. Wasabatu jeung naretepkeun ieu ladina ala taubatim kana tobatna ieu ladina payakulu maka nyarita sawasiun wasi nu ngabunuh Sayyidina Hamzah keur perang Uhud. Lain ngan saukur ngabunuh tapi dadana dibeulah, jantungna dicanak ku Hindun. Tapi Wasi kemudian tobat dan menyatakan keimanan ka Kanjeng Nabi. Qatilu Hamzah yata anu ngabunuh Sayyidina Hamzah sekuasi labbaik sumping abdi nyumponan panggero Gusti payutuna tuluy marikeun ieu malaikat lau kaya Wahsi tilka royata kana eta bendera payajtami tuluy narima kumpul tata royat di handapeun bendera Wahsi saat jami uta ibina sakabeh nu tarobat kabeh. Wayadhuluna jeung bakal arasup ieu taibin al jannata ka sawarga mahu sartana wahsi. Allah capek lah euy lah. Masuk dulu. Wah, tamat ini lebaran insya Allah. Sumaya tuna tuluy daratang ieu malaikat biroyatin kalawan mau bendera wayuna duna jeung ngagara roh ieu malaikat aina eta di mana Allah dina ari jalma-jalma huma nuri ladina fi salatim dina pirang-pirang salatna ieu ladina hosiuna eta nu harusu kabeh mana nu sok harusu keur salat. Sumaya tuna tuluy daratang ieu malaikat biroyatin kalawan mau bendera wayuna duna jeung ngagara roh ieu malaikat aina dakiruna Allah kasiro aina eta di mana ada kiruna sok dalikir kabe Allah kalau kasiron barina loba sumayatuna tuluy daratang ieu malaikat biroyatin kalawan mau bendera wayunaduna jeung ageroy royo malaikat aina eta di mana al khaifunari nu sadieun kabe hataya tia sehingga datang ala hadil wujuhi netepan kana ieu pirang-pirang jalan saha salah sumiati wa isruna 320 naonana royatan benderana ayeuna bakal aya 320 bendera li annalidinil islami lantaran sanyana eta tetep pikeun agama Islam salah sumiati wa isrina ari 320 naonana hukman syar'ian hukum syara'na tah ieu teh sesuai jeung dawuhan Allah kama qola saperti yang geus ngadawuh salo talu Gusti Allah taala wasiqol ladina taqau rabbahum ilal jannati sumara surah az-zumar ya wasiqo jeung digiringkeun salah dina jalma-jalma ittaqau anu taraqo ila dina robahum ka pangeran ila dina ila jannati ka sawarga zumaron barina ambrul abrulan al ayata
nuluykeun anjeun kana ayat sakelompokna nah, tadi kelompok sawarga kelompok neraka ge sarua sumayunadune tuluy ngagero ieu malaikat aena Firaun aena eta di mana Firaun ari sikehet Firaun mana di abise payatuna tuluy ngadatangkeun ieu malaikat bi ka Firaun ala rosiluren huluna ieu Firaun tajan kana mahkota minan nari tina seuneu Bayak tami otolin narima kumpul indahu disandingan Fir'aun. Salah jabarunan baradogong kabeh. Wal mutakabiruna jeng nutala kabur kabeh. Wa Fir'aun jeng ari Fir'aun. Koda muhum etaya diharapun ya jabarun jeng mutakabirun. Yosakuna digiring ya Fir'aun jabarun jeng mutakabirun. Ila jahannam menuju ke jahannam. Sumayuna duna. Tuluy ngagero deui malaikat aena Qabil bin Adam mana Qabil mana euy Qabil bin Adam mana nu ngabunuh ayatuna tuluy daratang ieu malaikat ngadaratangkeun ieu malaikat bi ka ieu Qabil walau nu kibari eta tetep dina luhureun pundukna ieu Qabil salah silu ari rante minan nari tina seuneu Walari jilai jeng etat tetap tina suku duana Qabil aglalun area belenggu. Minan nari tina sune lengan dirante suku di belenggu. Payaj tami utul narima kumpul indau disandingan Qabil saja miul hasadi. Sakabe anu tukang hasud kau nempo batur maju kayam nanti ngalalepgen. Wal qatilina jeung anu ngabarunuh kabeh dulman barina dolim wa qabilu jeung ari Qabil qodamhum eta aya dihareupkeun di hasad jeung qatilin yusakuna bakal digiring ya Qabil hasad jeung qatilin ila jahannam ka neraka jahannam sumayuna di tuluy ngagero deui malaikat aena Ka'ab bin Asraf mana euy Ka'ab bin Asraf euy Rasul Yahudi tegasna kepalana Yahudi, kepala suku Yahudi. Wayatuna jeung ngadatangkeun ieu malaikat bihi ka ieu Ka'ab bin Asraf. Walayadihi bari eta tetep dina leungeun ieu Ka'ab aglalun ari belenggu minan dari tina seuneu. Payantami otoy narima kumpul indau disandingan Ka'ab. Sa'asatiruna nu tukang narutupan kabeh lil haqqi kana hak tukang nutupan bebeneran wa Ka'ab bin Asraf jeung ari Ka'ab bin Asraf qodamhum eta aya di hareupeun ieu satirun yusakuna bakal digiring ieu Ka'ab jeung satirun ila jahannam kana neraka jahannam sumayuna duna tuluy ngagero deui malaikat aena Abu Jahl bin Hisam mana euy Abu Jahl bin Hisam wayatuna jeung kal ngadaratangkeun ieu malaikat bi ka Abu Jahal pajajami utul narima kukul indau disandingan Abu Jahal sakuluman setiap jal malam yu'min teu iman ieu man bi rusuli ka pirang-pirang utusan walam yusaddiq jeung teu ngabenerkeun ieu man bihim ka ieu rusul wa Abu Jahlin jeung ari Abu Jahal kodamu meta ya dihareupeunana ieu man yusakuna bakal digiring ya Abu Jahal jeung man ila jahannam ka neraka jahannam sumayuna duna tuluy ngagero deui malaikat aena Al-Walid bin Mughirah mana Walid bin Mughirah euy payatuna tuluy ngadaratangkeun ieu malaikat bi ka Walid payantami utul narima kumpul indau disandingan Walid salmutakiruna anu tukang ngahina kabeh lil fuqara'i ka pirang-pirang jalma fakir wal walidu jeung ari Walid kodamhum eta aya di hareupna ieu mutakirun yusakuna bakal digiring ya Walid jeung mutakirun ila nari kana neraka Sumayuna duna tuluy bakal ngagero deui malaikat aena Imrul Qais. Aena eta di mana Imrul Qais? Ari Imrul Qais tukang nyanyi Imrul Qais teh. Wayatuna jeung ngadaratangkeun ieu malaikat bi ka Imrul Qais. Musawwadal waji barina anu dihideungkeun beungeutna. Payajami utuluy narima kumpul indau disandingkeun Imrul Qais. Zasuarohu pirang-pirang tukang sihir. Wa Imrul Qaisi jeung ari Imrul Qais kana bumi ta di hareupna ieu suara. Yusakuna bakal digiring ieu Imrul Qais jeung suara ila nari kana neraka kamakola. Saperti yang geus ngadawuh salu Gusti Allah Taala bena balur Allah, yauma nad'u kullu unasin bi imamihim.
Yauma nad'u dina poean ngagero kami ceuk Allah kulla unasin ka setiap manusia bi imamihim kalawan pamimpinna ieu unas al ayata kun nuluykeun anjeun kana ayat palama yang duru tuluy dina samangsa ningali sarul jannati ali sawarga yatuna tangga daratang ya lul jannah ila sawra'il wasiati kana sampalan anu luas wa yarawna jeung naringali alul jannah piha dina ye sahra asjarun kana pirang-pirang tangkal kai mutalipatan anu beda-beda wa laiha jeung eta tetepikeun ye asjar asmarun ari aya pirang-pirang buah mutalipatun anu beda-beda deui wa yarawna jeung naringali alul jannah al uyuna kana pirang-pirang mata air al baridatan tiis tajri berjalan ieu uyun bainal asjari di antara pirang-pirang tangkal kayu wal ajharul mutanawiatu jeung ari pirang-pirang kembang anu warna-warna in kasyafat eta narima terbuka ieu ajhar malekar in kasyafat wadilalul asjari jeung ari iu-iu pirang-pirang tangkal in basatot eta narima lega ieu dilal arariu ngaruna we kitu rariu pinungku kembang bayang ziluna tuluy tarurun ya lul jannata tadila asjari dina handapeun iu-iu pirang-pirang tangkal arariu cararicing wa yasrubuna jeung ngararinum ya lul janna minal uyunil baridati dina pirang-pirang mata air anu tiis pamabakia pamayabko pamayabko maka teu nyesa pijau pihim di jeruna na ieu alul jannah naon gilun munek-munek eueuh gilun wala gosun jeung teu aya ngawucuhkeun nipu eueuh wala hikdun jeung teu aya munek-munek wala hasadun jeung teu aya hasud arareueuh di ku nginum nu tadi wala kibrun jeung teu aya takabur wala azum jeung teu aya narasula wala bugdun jeung teu aya bendu wala dawatun jeung teu aya permusuhan kullu haris kabena ya gilun gosun hikdun hasadun kibrun azun bugdun adawatun taru jueta kaluar ya kullu bisababi dalikal maiku sabab eta cai nu diinum teh payasiru mangka jadi naon dohiruhum dohirna ya nul jannah wa babitinuhum jeung batina ya nul jannah khalison eta nu murni kalpidoti saperti perak eueuh perkara-perkara goreng dina hatena sumaya biar kabuna tuluy nararaek nararumpak yalul jannah al buroka kana burok wayatuna jeung daratang yalul jannah ila babil jannati kana pantos sawarga wayastakbilu jeung madep hum kaya ahli jannah naon wazanatul jannati juru kunci sawarga yunsiru namarasangkeun ieu khazanah ala ru'usihim kana pirang-pirang sirahna ieu ahli jannah al jawahiro kana pirang-pirang permata wal fiddata jeung kana perak wal lu'lu'a jeung kana lu'lu wa yaquluna jeung nyarita ieu khazanatul jannah lahum ka ieu ahli jannah salamun alaikum tibtum fadkhulu wa khalidin salamun ari kasalametan alaikum eta tetepkeun maneh kami dibagiakeun selamat datang. Jika orang rek datang ke hotel, kelas VIP, anu geus ngajalajar bari make naon teh? Bunga nu ngajalajar ka rasep make tuxedo, make dasi kupu-kupu bari drengkuh teh. Selamat datang. Selamat menikmati fasilitas yang telah kami sediakan gitu. Salamun ari kasalametan alaikum eta tetepikeun marane kabe tibtum alus marane kabe paduhulu maka kudu asup marane kabe ka ieu jannah. Alidina barinan ulanggeng kabeh. Payadukuluna tuluy arasup yalul jannal jannata kasawarga. Wayang ziluna jeng narempatan yalul jannah mana zilum kana pirang-pirang patempatan yalul jannah. Sumayati tuluy bakal datang himka yalil jannah sal jawari pirang-pirang bujang. Wabiaidin jeng eta tetap dina pirang-pirang leungeun aya jawari kausun ari ebaki minalulu inu dijieun tina lulu wal yakuti jeng yakut. Eta kita mamluatan barina anu dipinuan min anwa'il asribati tina pirang-pirang warna minuman minuman selamat datang lamun di hotel teh mah dibawa penuh karamasem penuh gararilis teh welcome drink payasrobuna tuluy ngararinum ya alul jannah min aidihim tina pirang-pirang leungeunna ya alul jannah wayaskuruna jeung salukuran ya alul jannah
wayata wayastagiluna jeng narima katungkul ya lujana bintana umik guna nikmatan hadar yastagilu atau istigol masdar nama makna pal yaumalatud lamu nafsun sayan etamana ayat pal yaumalatud lamu nafsun saya al ayat takun nuluikan anjen kana ayat kapit deh otik deh lah. Inna sabal jannatil yauma fi suguling fakihun. Sa'ayat deh. Inna sameh terepan, ameh terememe lebarannya. Inna sabal jannati sanyana pirang-pirang ali surga al yauma dina yepoe fi sugulin eta ayah dina kasibuk. Aemas guluna teges nanu disibukun kabean alin nari culti alin naraka. Deh ingat kali naraka dah kerum. Ngena tuker senang. Wa ma jeung ngalolongkeun ieu suglun hum ka ieu ashabul jannah pihi dina ieu suglun minal adabi tina siksa teu raringet teuing kana siksaan qoroa maca saibnu kasir ari urang kafir mah di dunia sesenangan poho ka akhirat nya tah ari ari surga mah sawang sunah. Di dunia seseuat kuduna nawa nafsu kudu nyegah tina kahayang diri tapi engke di akhirat ngeunahan wa Abu Umar wasagolun wasublun kana lapar wasublun bisukun legin kalau disukun gengina wal makuna jeung ari nu sasesa nama binom ya kana makeun ye gin jadi sugul anu disebut sublun anu disebut subul. Wahuma jeung ari sublun jeung sugul lugotani eta dua lugot. Wah talapu jeung itilah para ulama pi mana sublin tina mana sublun. Naon ari mana sublun teh? Kolang kada Usaim bin Abbas radhiyallahu anhu ma fiftidil abkari ari sublun teh ta aya dina buyean atau pelukan pirang-pirang parawan. Katukul atuh keur dipeluk ku parawan. Sarareungit bari ngararana hararaneut arempuk. Pidilal asjari dina pirang-pirang iu-iu, pirang-pirang tangkal. Jabat dina rambun tangkal. Anwarar iu sudah si Tarsan jeng si Jen. Gitu. Ala sututil anhari dina pirang-pirang tengah, pirang-pirang walungan. Aduh, romantis. Pijawaril malikil jabari dina natanggaan anu maha ngarajaan jeng anu maha tak kabur nu maha gagah ya nu maha maksa nu maha bedegong Allah buktina wa qala jeung ngadawuh Sa'id bin Qaisan di ziarati Badun suklun teh dina ziarah sawarena ieu anu jannah Badun kana sawarena deui sibukna teh eta Cek Ibnu Abbas mah sibuk ku kangeunahan tadi di kekeupan ku parawan Cek Ibnu Qaisan mah sibuk silih anjangan tapi wakila jeung dicaritakeun deui mah pidia patillahi dina susugu Allah sibukna teh wakil anjing dicaritakeun pidikri alinari dina nyaritakeun alinaraka yakni ngamaksad yekil idakana di mana-mana bukti pinari di neraka saluhum kula wargana ashabul jannah wa yaluhum jeung pirang-pirang kula wargana yaluhul jannah wa qrobaum jeung pirang-pirang karabatna yaluhul jannah ansa tamohokeun hum kaya sabul jannah salutal gusti Allah taala dikrum karena inget na ka ieu alunar bejitara inget we gitu sebab mo teungeunah gitu lamun hidupna di surga anakna di neraka pan teungeunah da ku Allah teh dipohokeun gitu ta eta sublun kaol katilu hatta layang tamu sehingga henteu narima bingung ya alul jannah bidikrim ku ingetna ka ieu alunar. Liana jannata lantaran sanyana ari surga lain sat eta lain ieu jannah bidarihim eta lemburna ieu igtam yang tamu teh wala goma jeung teh kabingung eta tetep pakiuna anu nikmatan kabeh ayeuna imuna teges anu nikmatan kabeh wakila deung ceritakeun parihun napat parihun barungah kabeh waqala jeung adaus sadoha ku doha naon teh ya jubun tarajub ya lul jannah bima ku perkara karaget
Manu Arya hujan napi ya tanya yema raraneh juga urang asup ka gedung mewah Allah kribu raraneh yu tajub wakala jeng ada usah Ibnu Ja'far Ibnu Ja'far pakihun kalapan pakihun temeke alim wahuma jeng ri pakihun jeng pakihun lukotani tan walogat mana humari mana ya pakihun jeng pakihun wahidun itu sahiji kal hadir seperti lapan al hadir wal hadir jeng lapan hadun ngiji mahadirun temeke alim ngiji mahadarun temeke alim humu ajwajuhum cekak lah segitu mudah-mudahan manfaat orang baca lah sameme ditutup Sony Tea Al Garuti alhamdulillah ngawitan merdi pemirsa alhamdulillah Kal Badri Karawang ngiring hadir Abu Yamanda atunya Denis Ramdani Cibureum hadir Kang wah luar biasa ya opon rajin Jidin Sajidin Darmaluka Kuningan hadir alhamdulillah hai Kang Jidin Al Fakir Basit El Barjanji Sukabumi Pelabuhan Ratu ngiringos Buya Mangga Yudhistira Al Gipari ti Jampang hadir Buya Mangga alhamdulillah Den El Hajen Adir Haji Mangga alhamdulillah Haji Baik hadir luar biasa ya Haji. Hadir Haji balap kuda Siti Samrotumilah ke kantun Kang Haji kantun nyusul ke lah gudag Ferdian Sahidayat Kuningan hadir alhamdulillah Ahmad Saripin Garut hadir alhamdulillah luar biasa ya Kang Ahmad Saripin dengan ating Aceh Teng Cikal, Assalamualaikum Nyimak, Waalaikumsalam Mangga, Wallahu a'lam bishawab. Robi fa'na bima alam tanah, Robi alimna alladhi yang fa'una. Robi fa'kina wa fa'kih allana wa qorobati lanabi dinina. Tawassalna bitalumi, tawassalna bitalimi. Antar zuqo. Qonal wasi'a wa antarju qonal amma.